Aspal jalan di sisimpangan Pasteur Cipaganti Kota Bandung anu viral di media sosial lantaran mucungheulkeun haseup diruak ku petugas UPT Cibeuning tur Dinas Pekerjaan Umum Kota Bandung. Eta ketaka ngabongkar jalan teh dilakonan pikeun maluruh marga lantaran mucungheulna haseup. Satu tas nyambuangkeun haseup aspal di pasimpangan jalan Cipaganti Pasteur dibongkar ku petugas unit pelaksana teknis Cibeuning Dinas Pekerjaan Umum Kota Bandung. Eta prak-prakan ngabongkar aspal teh dilakonan make mesin jackhammer pikeun numpurkeun aspal. Dina prak-prakan ngabongkarna haseup anu ngebul teh sababaraha kali mucungheul deui najan intensitasna leutik tur tasinget. Sanajan mucungheulkeun haseup, prak-prakan ngaruag terus dilakonan. Pelaksana pemeliharaan jalan dan saluran UPT Cibeuning DPU Kota Bandung Asep Suryana nembrakeun mimitina eta haseup anu ngebul teh asalna tina kabel anu kaduruk tapi satu tas dibongkar tur tadi konfirmasi ti sawatara pihak anu boga wenang sumber anu mucungheulkeun haseup teh tina lapisan cat oven. Pertama-tama diperkirakan sama kita itu dari kabel, ada jalur kabel di bawah, ada yang bocor, ternyata udah dikonfirmasi saya ternyata lapisan cat, apa namanya itu, cat open ini, kalau kayak aspal ini, aspal kan kalau kepanasan naik ke atas, menguap, sedangkan ini, karet ini, dengan karet ini kalau ada tekanan aspal dari bawah ada tekanan kena ke ini jadi menimbulkan asap. Kalau nggak ditekan mah enggak, tadi juga dicoba, saya coba gali yang pertama yang ngebul besar, saya coba gali sampai sana ternyata ke bawahnya nggak ada lagi asap. Ternyata pindah saya ke yang daerah-daerah yang hitam ini, di cat ini dipindah-pindahin ternyata keluar, jadi disebabkannya sama ini, sama cat open ini. Eta prak-prakan ngabongkar jalan teh ngabalukarkeun pasimpangan Pasteur Cipaganti kapaksa ditutup saheulaan. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.